Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ittasofa bil kamalat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi uyidu bil mu'jizat wa ala alihi wa ashabihi fa'alul hasanat wa jatanibul munkarat amma ba'du. Saudara kaum muslimin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nuhunkeun izin dina ieu kesempatan anu singkat sim abdi bade ngabahas kalayan tema nyaeta milih babaturan. Anu mana cek ulama dina kitabna nyaritakeun dina hiji syairanana latas habil kaslana fi halatihi urang teh ulah asal milih babaturan. Jadi ulah milih babaturan anu pemalas. Fi halatihi dina tingkah naon bae. Jadi lamun urang milih babaturan, ulah milih babaturan anu males. Pangna cik agama bahwa urang milih babaturan teh kudu diatur. Kaljamri pidoar, kaljamri yudo ufi romadi. Lamun urang milih babaturan, nah, sok biasana jalma soleh lamun babaturan jeung jalma nu salah mah sok nu soleh nu eleh. Cek agama teh kal jamri yudou piromadi. Jadi kaya-kaya ning urang neundeun ruhak ngabuskeun ruhak kana seuneu eta ruhak bakal pareum. Tuh, jadi kasolehanana jalma soleh lamun babaturan jeung jalma salah eta bakal eleh jalma soleh. Jadi cek agama diatur. Tadina milih babaturan. Diatur ku agama teh. Dina naon dina tingkah naon bae. Sebab setiap anu dibaturan tah pasti nuturkeun kana babaturanana. Ya, jadi anu ngabaturan eta bakal nuturkeun anu dibaturanana. Lamun nu dibaturanana tukang ngaji bakal ngaji. Lamun nu dibabaturanana tukang sholat, bakal sholat. Lamun anu dibabaturanana tukang nyaeta tukang naonnya seperti balap liar tea, nya tawuran tea, nah, eta ge sami. Lamun nu dibabaturanana tukang balap liar atau bakal balap liar, gitu. Lamun nu dibabaturanana tukang tawuran atau bakal tawuran. Jadi ku agama diatur. Nah, anu kaduana dina milih babaturan teh, tah diatur. Mana? Nah, kahiji teh milih babaturan teh diantarana nyeta babaturan anu bisa mere manfaat. Sebab cek agama pang bagus-bagusna manusia jalma anu bisa mere manfaat ka batur. Jadi jalma nu bisa mere manfaat ka batur ta eta teh jalma atanapi manusia anu istimewa. Jalmi hebat ngaranna. Jadi lamun jalma geus hebat bakal menang pangalem ku agama. Sebab naon? Sebab lamun jalma geus bisa mere manfaat ka batur, geus boga sebutan jalma anu hebat, geus boga nya eta sebutan mukmin anu sejati cek agama, itulah jalma Islam anu mulia. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, kesimpulanana dina pertemuan ayeuna teh jadi urang teh kedah milih babaturan. Jadi milih babaturan eta diutamakeun, sebab cek agama diantarana nu kudu dipilih babaturan teh hiji babaturan dina agama, kadua babaturan
dina urusan dunia, dina urusan agama supaya masihan maslahat dina agama urang, dina urusan dunia supaya maslahat pikeun urusan dunia urang. Mungkin etalah anu ditepikeun dina saah ayeuna, mudah-mudahan aya manfaatna, mudah-mudahan bisa jadi ngadangdanan kana ibadah urang terutami dina kehidupan urang sadidinten. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.